sangsara beda sarang sasama teras ku Rasul teh di pangku dirawo aduh ujang sok ngahudang macan turu nya ilah jeung di mana ramatilan jawabna teh ceunah waktos perang Badar nu dipimpin aku Kangjeng Rasulullah duka teuing anu manahan teu wau abdi ngagangsing hoyong meser anggoan kanggo senang bunga sareng rerencangan tapi ibu kaab dikalakah nundung atos tilu dinten ieu abdi tundung aduh kasepnya deudeuh teuing ujang apan ieu rama Gusti rama ujang hayu urang ngadehes enggal ka ibu Aisyah di bumi urang gentos baju Kangjeng Rasul bari nangis hei Aisyah ieu putra urang anu nuju susah nyaeta ramana teh parantos tilar dina waktos pupugeutna perang Badar dawu Aisyah teh bae putra ibu tos di mana urang siram gentos baju hei Fatimah ieu angkeun deui anjeun hei Ali geura aku dulur anjeun mana cucu dede Hasan sareng Husein ieu mamang anjeun geura ajak ulin Fatimah Ali Hasan Husein midede ngangkeun dulur rai teras di bubunga dugikeun leungit rasa kayatiman ngangkeun ibu rama Rasul anu heman sahur Hasan Husein yuk mang urang ulin sareng batur urang amang ngulen lilin teras amang suka bunga ulin gatrik Rasul teras ngalakonan Idul Fitri tak sakitu riwayatna Nabi urang ngajamin ka anak yatim contoh urang pikeun contoh urang keur hirup di dunya tiru ahwal ucap Kangjeng anu mulya mudah-mudahan urang husnul khotimah mau tetap iman